mitra sadaya. Wilujeng ngadangukeun deui carios nyambung judulna nyaeta Maung Lodaya. Karya Ninin Hayuning Rini. Dongeng parantos dugi kanalika para wargi sadaya JJ sareng Kasim Detepang sareng Datuk Muhammad. Samalih para wargi anjeun ditaros perkara nu aya patula patalina. Memang parantos dikersakeun rupina bae para wargi, biasana cindaku teh tara ngamuridkeun aya harita mah. Hayo JJ make nyaritakeun pangna kadinya teh di titah ku ieu ku Aki Sampid mah Sampid para wargi. Padahal antawis mah Sampid sareng Datuk Muhammad teh minangkana mah dulur sapaguron. Kitu para wargi mah urang lajengkeun. Dasar kedah kitu para warginya. Namina ge dongeng atuh. Mangga urang teraskeun deui Mang Jaya ngahaturkeun nuhun ka subri kaum dangu sadaya. Oge ka para wargi nu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng, mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun. Atuh para wargi sadaya, mudah-mudahan para wargi aya dina ginanjar kawilujengan. Sehat salalamina, sehat para wargi jasmani, sehat rohani. Sehat lahir batin cek paripaosna. Kitu para wargi sadaya. Samalih dina ngoning sehat lahir batin, salajengna urang tiasa nempuh kaayaan hirup di alam dunya, sarang deui urang kada siap-siap tatan-tatan pikeun ka akhirat. Janten dunya wal akhirat. Kitu. Mangga urang lajengkeun dongeng enteng nu judulna Maung Lodaya karya Ninin Hayuning Rini. Ieu mung saukur dongeng para wargi. Dongeng wungku dongeng lamun ageuh teu. Para mitra kaum dangu. Sajabana ti dipenta kasatiaan jeung laku lampah nu hade. JJ jeung Kasim dibere pituah-pituah ku Datuk Muhammad sangkan dina ngoning nuntut ilmu lungsur langsar teu nyorang pancabahya. Jeng sagala pituah guruna ngajadikeun kasamalapetan kamaslahatan kana dirina. Ku pogot-pogotna piguruan mere pituah jeng ku sargepna nu ngabarandungan. Teu karasa deui harita bedug ngajedur di tema ku sora ajan. Atuh nu keur ngariung ngabandunganna piwuruk ti Datuk Muhammad teh geuwat teh medal sila maksudna marek saralat babakti ka nu maha kawasa. Beutingna waktu JJ rek sare pipikiran anak pinuh ku kapanasaran ti beurang mula. Kapanasaran teh ka Kasim pedah boga niat guguru ti bebeja ti anggalna. Niatna estu dadak-dadakan pisan waktu ditanya ku cindaku teh. Sanggeus dipikir dibulak-balik kumaha. Pingeunaheunana pok JJ nanya ka Kasim, "Kang, ceuk JJ mimiti nyarita." "Hayang naon, Ji?" Walon Kasim nu harita keur malaweung siga nu keur dipikiran. Abdi teh nu bade ditaroskeun malah ti siang keneh bade nyarios teh. Namung tadi siang teu aya waktos anu salese. Kitu oge Akang ulah janten rengat gali. Boh bisi abdi dina tumaros ieu teh ngajantenkeun hate Akang janten kumaha kitulah. Ngaraos kirang raos kitu tah. Ceuk JJ nu nunda caritana. Lantaran kapegat ku Kasim nanya, "Perkawis naon, Ji? Asara ruas teuing Akang mah?" Temal Kasim, "Malik nanya bari Malik nyang hareupan JJ." "Eta Kang, waktos Akang ditaros ku Datuk teh, ya. Ditaros kumaha, Ji?" "Sumun ditaros bade ngiring milari ilmu, harita Akang ngawaler bade ngiring nungtut nyiar ilmu, nyiar pangabisa waktos teteh sanes." Acan ge tamat JJ nyarita. Pok Kasim megat kalimah siga nu geus ngarti kana maksudna pokna teh ih ari ayi. Pugu Akang oge keur mikiran sabab musababna. Eta ieu Akang geus teu ngartos waktos ditaros ku Datuk bade ngiring guguru henteuna. Akang teh siga jelema anu naon teh leungit pangawasa harita teh jojo nyangupan we padahal Akang mah pan tiasa na ka dieu teh ngan saukur nganteur ayi. Yaktos eta teh Kang, ceuk JJ nu masih can percaya kana omongan Kasim demi Allah demi Rasulullah ye. Akang nyarita kitu teh saleresna geus teu rupina we parantos aya titis tulisna Akang kedah maguron ka Ki Datuk. Da upami teu aya nu tilu mahpudna mah sapiraku teuing teu pupuguh Akang nyarita kitu walon Kasim daria pisan. Sumuhunya Kangnya, ceuk JJ ngaheueuhkeun pangakuan Kasim.
Sanggis JJ menang jawaban kitu manehna teu oleh helok. Reh eta kajadian nu tumiba ka Kasim teh teu kahontal ku akal. Cik gerentes JJ, kajadian kitu teh tangtu di akhir aya mang mau aya maunatna pikeun kapentingan maranehanana. Ku jawaban katerangan Kasim, JJ ngarasa lugina hate. Nu ditungtungan ku datang na pitunuhun, sanggeus pitunuhun ngarung rumah, les JJ sare tibranaker. Para mitra, gancang na carita, carita sangkan ulah kadalon-dalon lalakon ulah manjangkeun lalampahan anu keur dipedar. Kacarita JJ Kasim jeung Cindaku nu mondon moek di tukang warung teh. Rebun-rebun geus pahibut bebenah sagala rupa sabab JJ rejeung Kasim rek mangkat ka padumukan Cindaku. Barang rupa kadaharan, pakaian jeung nu perlu dibawa mah geus diwaradahan. Sesa dagangan anu ku JJ dibikeun ka tukang warung basana teh lumayan keur tanda mata. Dur bedug subuh ngajedur jelma tilu JJ Kasim jeung Cindaku ka taraju. Bada salat, beral marangkat, mangkat teu tumpakan jeung ngamah jalan as teu ngamah jalan aspal. Nu diambah jalan tarahal katamah ku nanyak mudun. Mudun meni nurugtug mun nanyak meni asa ti jengkang da tanyakan teh meni nanyeur hareupeun mata. Kitu teh di tengah leuweung luang liweung. Leuweung anu luang liwung panonoban satogalak rupa oray maung gajah jeung sabangsana. Jaba beruk si Amang lutung oa patinggun tayang. Estu leuweung mata keung leumpang di jalan mata kelawang lamun nyorang sisi jurang. Mata kuatir lamun jalan mipir gawir. Jabati eta arang jalma nu ngaliwat harita ge nu leumpang ngantiluan ting arungku. JJ Kasim jeung Cindaku. Jelema tilu turun gunung unggah gunung nyorang leuweung luang liwung mapai lebak nyorang pasir. Tapi teu aya kagimir teu sieun ditekuk maung teu ringrang di mangsa oray. Estu leber ku wawanen lantaran geus manukna. Jabati geus manukna atuh aran Datuk Muhammad geus kaceluk ka abun-abun kawentar ka jana pria tukang naluk-nalukeun maung. Kawentar tukang nyangkalak macan ku kituna sanajan JJ jeung Kasim nu harita can boga pangabisa. Teu cangcaya di mangsa ku satogala. Maranehanana percaya kahibaran pangawasa piguruinana. Jabati percaya kahibaran ku pangawasana. JJ jeung Kasim heran ku tanagana. Eta kidatu para mitra. Dina leumpang teh teu rumahuh sakitu geus jauh teu rumenghap ku angang leumpang. JJ nenyot Cindaku leumpang anu sakitu jauhna jag-jag bae. Pok nyarita ka Kasim. Kang tingali Datuk angkatna anger we ngajinggi. Eta mah meni aduh siga nu teu aya kacape. Nyanu biasa angkat tebih mah kitu ieu pan urang mah anu henteu. Aduh meni asa geus ngarasa capek ye. Walon Kasim meni ngahegak leumpang nage para mitra. Napas meni hos-hosan. Tebih keneh kitu ieu Kang. JJ nanya ka Kasim. Oh ka Bumina Datuk maksud aja teh. Walon Kasim sumuhun. Ih ari ayi sanu terang pan urang teh. Namanya ka dieu. Walon Kasim bari seuri leutik. JJ ngadenge jawaban Kasim kitu cikikik seuri nu terus ngomong pokna teh. Abdi mah nyarios kitu sateda asa. Asa tos tebih urang rumahku teh Kang. Mumun jira raosan akang asa tos tebih pisan di tos 4 jam teh. Cik Kasim bari nemongkeun jam. Waduh, tos tebih rumahku 4 jam mah Kang. Sajam 6 kilo we atuh tos 24 kilo meureun urang tumpang teh. Cik JJ bari minahkeun rangsel kana tak-tak beulah katuhu. Leumpang 4 kilo ari nanyak mudun mah para mitra sadaya. Aduh, capek na kabina-bina geus pasti. Kumawi atuh da. Ih, 4 kilo kitu, mangkana urang teh nanyak mudun. Cek Kasim, kan tenan Kang lah. Untungna teh iuhnya, walon JJ. Lah, sawios iuh ge da, ieu tuur meni asa pake trok ya Kang mah. Cek Kasim. Datuk Muhammad nu timimiti ini teluak liuk telemek tenyarek waktu ngadenge JJ jeung Kasim nyararita. Manehna ngalieu ka tukang bari ngomong pokna teh. Ulah ngarumong bae.
Ada dua pengkolan malah. Dua deui urang reuh ke dua pengkolan deui. JJ jeung Kasim barang ngadenge omongan cinda ku kitu. Beb, we para mitra teu daek ngaromong deui. Tapi dina jero hatena mah parinuh ku rupa-rupa pertanyaan. Jabati eta JJ jeung Kasim barungah pisan. Rehna ceuk Datuk Muhammad dua pengkolan deui arek ngareureuhkeun kacape sanggeus kitu para mitra sadaya. Eta dua buadak teh teu warani nyarita deui naon-naon kajaba tingarep ngarep tempat pangeureunan anu kari dua pengkolan deui. Tidi jamah JJ jeung Kasim tarongoy leumpang deui satukangeun Datuk Muhammad. Pangeureunan nu ceuk Datuk Muhammad kari dua pengkolan deui teh can kasorang keneh bae. Padahal ti mimiti Datuk Muhammad nyarita para mitra sadaya kari dua pengkolan deui teh pengkolan geus leuwih ti 8 pengkolan tapi lembur nurek dipake ngareureuhkeun di mana boa porah pernahna. Ceuk pikir JJ bari leumpang nuturkeun Datuk Muhammad. Jauh kene kitu pangeureunan teh cenah dua pengkolan deui. Geuning diitungan ku aing geus leuwih ti 8 pengkolan can datang kene kana pangeureunan teh. Lembur kitu pangeureunan teh atawa warungnya. Pimanan teuing aya warung di tengah leuweung ruang liwung kieu. Kitu gerentas JJ dina jero hatena. Nu ngarep-ngarep pangeureunan lantaran geus ngarasa cape. Cape awak teh lungse cape hayang reureuh ngarep-ngarep pangeureunan anu ceuk Datuk Muhammad kari dua pengkolan teh can kasorang keneh. JJ para mitra. Hayang ngareureuhkeun saukura gerentes hatena rek kadalisan teu werat nyaritana. Bisi Datuk keur nyoba kasatiaan muridna. Teh ka JJ sanajan ngemasih pati di satengahing marga. Moal jumrit ka ki Datuk anu sakti. Bisi batal sajroning belapati kaki sobri. Bela pati kaki sobri lain pedah mitohana tapi bela lompelampahna jalanan rea amal ibadah. Kacaturkeun para mitra. Wan ciling sirah ti nutiluan daratang ka hiji pakampungan. Waktu datang nu disebut pakampungan ku Datuk Muhammad anjeunna nyarios ka saurna teh. Tah, urang ngareureuh teh di dieu nya. Balageur geura urang dieu mah. JJ nuker di perjalanan keneh ngarep-ngarep pangeureunan. Barang gok nenyo pangeureunan nu dituduhkeun ku Ki Datuk manehna. Mening ajeng hok sabab lain warung, lain imah pilemburan atawa desa siga di urang, tapi imah tilu suhunan nu pernahna eta imah teh rada aranggang, tinu imah nu hiji jeung imah nu liyana. Nu disebut imah ku Datuk Muhammad teh para mitra, mun diurang mah anyung cenangarana teh. Mun diurang mah meureun rangon, jangkungna teh eta imah kurang leuwih 2 meter, upama nu boga imah rek asup unggahna ge make taraje. Bilikna ku kulit kayu, hateupna teuing kunaon eurih mun diurang mah meureun. Gedena kurang leuwih 5 ka 4 meter nu disebut imah teh estu turag tarik pisan, siga imah nu tara ditungguan. Jelemana teu beda jeung di Jawa. Da masih dulu urang keneh kitu deui papakean nyun diparake ku urang dinya siga di urang. Marake kabaya di samping jeung make kutang. Lalakina biasa marake sarung atawa calana di ariket pakean sapopoena katenyona teh karuleuh. Lolobana mah awewe teu dibaraju ngan saukur make kutang. Aya oge nu di samping jangkung keur nutupan susu. Barudakna oge kitu lolobana mah ditaranyang beuteungna barureuteu siga nu cacingeun. Waktu JJ datang ka dinya jelema nu keur digarawe awewe keur ngaranyam sama. Keur mareuleuhan suluh para mitra, lalaki anu keur lalaki keur mareuleuhan meulahan suluh mane malah aya ge nu keur narutu parena parehuma. Pare nukeur ditarutuna teh parehuma teu aya cenah pare siga di urang mah. Waktu Datuk JJ jeung Kasim arasup ka pakarangan hiji imah jol dibaegeakeun ku hiji lalaki nukeur nyeun karanyang hanapeun imahna ngakuna pribumi teh siga nu geus loma pisan ka Datuk teh. Harita pribumi ge tuluy nanya, "Ah, geuning Datuk mulih ti
Oh, di Sungai Pendahan, cek Datuk Muhammad motong pananya pribumi, bari song ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman. JJ jeung Kasim geuwat marunyungan ka pribumi, tapi pribumi teu tunjuk tanya kamaranehanna mah ngan saukur nampanan sasalamanana. Mangga caralik, cek pribumi bari unggah ka imahna. Mangga, walon Datuk Muhammad bari unggah nuturkeun pribumi. JJ jeung Kasim ge arunggah pairing-iring tukangeun Datuk Muhammad. Sanggeus araya di jero imah mah tamu teguk gek dariuk. Dariukna dina palupuh teu disamakan. Palupuhna nu da diriukan teh meni herang pisan upama teu katutupan ku peledug mah. Dina bilik nu dijieun tina kulit kayu pinuh ku mehong urut haseup damar. Urang Sumatera nu maratuh di pileuweungan mah. Ari peuting lampuna ku getah damar, haseupna leuwih gede tibatan caang seuneuna. Telila sanggeus para tamu dari ukder pribumi teh jeung Ki Datuk ngawarangkong ngaler ngidul. Nyaritakeun jaman nu geus kaliwat, malah JJ jeung Kasim ditanyakeun ku pribumi. Keur kitu joal pamajikan pribumi mawa opieun, telila disusul ku mawa sangu meni saboboko. Jabati eta pamajikan pribumi mawa dideungeun sangu dua piring mentung. JJ jeung Kasim nu geus sakitu laparna narenyo sangu jeung deungeun sangu nu katenyona sakitu pikabitaeunana. Kiduhna meni ngarui ti koro meniting arlok neureuyan kiduh. Pribumi nenyo JJ jeung Kasim neureuyan kiduh geuwat bae piring-piring hancengan tamuna dieusian sangu. Sanggeus rengse ngeusian sangu, pribumi geuwat bae ngamangakeun dalahar ka tatamuna. Pok para mitra sadaya, mangga nyangakeun saaya-aya ieu geura raosan ieu ujang. Ujang nembe menakan manawi yeuh rencang sangu ieu mah yeuh. Pribumi ngomong kitu bari nyorowok. Atuh deungeun sangu teh anu rupana semu koneng rada beleuwuk teh terus digaleikeun kana sangu hancenganana. Sanggeus deungeun sangu digaleikeun kana sangu beleuwak dihuapkeun siga nu nikmateun pisan. JJ jeung Kasim narenyo pribumi jeung cina kuda lahar sakitu nikmateunana. Teu diengkekeun deui leungeun nyorowok para mitra. Deungeunna sangu tea nu teu siga mantega terus digaleikeun kana sangu huma. Nu rada keu sarasana ramo JJ nu rami ping kumanehna teu dipalire. Da engkena rek dilamotan urutan pribumi. Sanggeus sangu awor anu siga mantega teh diengkek teu diengkekeun deui belewak dihuapkeun. Barang belewak. Aduh. Akane naon atuh ieu teh? Nya asin aya sari haseum jeung bau kadu. Geus rada buruk ieu cekeun teh sate JJ. Sajroning keur mikiran dahareun kitu, nu kitu udegna beuting JJ ngusial. Pujit demonstrasi mungen di usian daharin anu nganung sanekala. Aduh, para mitra sadaya. Daharin nganung sanekala. JJ katida bingunginana sangkan ulah kawibirangan dina pasamuan. Rek diutahkeun asa piraku. Jeung deui upama diutahkeun di dinya sarua we jeung ngahina ka pribumi katut piguruan manehanana. Ari rek diteleg atawa diteureuy nu ti jero geus pabaliwut harayangeun ngencar di luar. Pasualan nu siga kitu ku urang ge tangtu kacipta, kudu kumaha urang nyang hareupanana. Gancangna carita para wargi. JJ nu harita geus bareureum matana tur rek ooan utah. Geuwat ngodok sapu tangan tina pesak manehna geuwat we pura-pura nyusutan sungut sangkan teu kaciri kunu ngariung. Bari ngutahkeun sangu huma geus campur nu kitu tea. Sanggeus kaluar kabeh geuwat permisi kanu keur ngariung dadakuna rek mumah ramo nu rami ping da di dinya mah teu aya kobokan. Sanggeus dipermisian ungut nyaeta pribumi nya tujuan kana pamenta JJ. JJ sirikna teu tuturubun ti luhur imah. Sanggeus ngincak taneuh belesat lumpat ka tukangeun imah. Dinu bala JJ geuwat nagog. Tapi nu kaluar ngan saukur ciduh beri a-o-a-o ramon rami ping geuwat di susutan kudang daunan.
Keur kitu Jol Kasim nyamperkeun sanggeus deukeut Pok Kasim nanya, "Kunaon, Ji?" "Lukanya walon Jeje bari jung nangtung." "Henteu kitu lebet angin mah, Ji." "Duh." Kasim nanya ka Jeje bari neuteup beungeutna. "Henteu Kang, ieu mung rada sarbel." Temal Jeje, "Tadi waktu aye kaluar Akang teh kaget ningali rai aye meni bareureum. Sang Ramisak, sangkan Akang teh aye udur mana geuat we nyusul." Ceuk Kasim bari ngarampaan awak Jeje, "Bisi kumaha onam?" "Ah, henteu teu nanaon abdi mah Kang. Mung eta nu di dianggo lalawuh sangu teh naon teh Kang?" Jeje nanyakeun deungeun sangu nu bau kadu jeung meni sari haseum. "Oh, tempoya nu kitu teh namina, Ji." Walon Kasim bari seuri, "Tempoya." Jeje ngagereneng. "Tina naon didamel nu kitu teh Kang?" "Abdi meni asa namean ngadahar nu kitu meni mural Kang." "Oh, kadu, Ji, kudu dipiceunan sikina kadu teh nya. Teras di beleng sareng uyah. Saparantos aya bulana namanya di dalahar. Kasedepna urang dieu teteh nu kitu teh, Ji. Eta teh katuangan nu kacida pisan. Luhur ajena, Ji." Ceuk Kasim, "Kasedepna, luh. Abdi mah boro-boro hayang ngadua kalian tadi ge meneh. Duh. Kakare am ge teras lieur sareng sabel Kang." Ceuk Jeje bari cumidu. "Wetang tos nu teu biasa sareng sanes dahareun urang ongkon kitu teh. Saperos urang walanda kana tarasi, saur dunungan Akang kapungkur. Boro-boro hayang ngakan cenah ngambe beuleumna ge hayang ongkek. Panceuk urang mah tarasi teh deungeun sangu anu teu kinten raos na, Ji." Ceuk Kasim bari seuri, "Sumuhunnya walon Jeje. Dupi Akang mah parantos sering manawi dahar sareng tempoya teh nya. Katingal ku abdi meninggal himal we tuang teh." Jeje nanya ka Kasim bari nyerenge, "Ah, Akang ge teu ngadahar, Ji. Tadi katingal ku abdi nyanak tempoya na. Nya Akang mah nyanak setenan ngahormat ka pribumi. Bili dikinten ngahina dahareun anu disuguhkeun. Henteu teu didahar, Ji. Akang mah dahar sangu we hiji." Walon Kasim, "Oh, Akang ge teu seneng kana kitu. Dikinten ku abdi mah dahar teh. Nanti sok dahar tempoya, mendingan hima barang tuang tadi ge." Ceuk Jeje nunyang kakak Kasim masok ngadahar tempoya, sabab geus lawas cicing di Sumatera. "Henteu ya, yuh, urang nyarengan di datuk bilih anjuna bade mulih." Kasim ngajak Jeje, "Mangga, mangga." Walon Jeje bari jung leumpang ngajurung kunung, atuh ngenepungan ka pribumi nu aya di Anjung Tea. Waktu Jeje jeung Kasim daratang ka imah pribumi, datuk keur permisi ka nu boga imah sanggeus sarasalaman jeung andun salamet. Datuk jeung pribumi neruskeun, apunten, datuk jeung pimurideunana neruskeun lalampahanana. Jelema tilu ti sajungna marangkat ti tempat ngareureuh tea di jalan teu mangi halangan harungan, kajaba ti carapeun balas nanyak mudun. Nyorang leuweung luang liwung jeung sampalan kidang manjangan. Daratangna kanu dijug-jug nya eta padumukan datuk kurang leuwih meureun kana jam 3 sore. Imah datuk Muhammad kaayaanna teu beda jeung tempat sobatna waktu datuk jeung pimurideunana nyaeta Jeje jeung Kasim ngareureuh tea. Imah datuk rada mencil tinu rea. Henteu siga nu sejen, anu sejen mah kitu aya 2-3 opat imah tatangga teh sanajan rada paanggang. Di lembur ki datuk beunang disebutkeun rada gegeg pangeusina. Tapi nya kitu antarana 4-5 imah jeung nu sejen teh aranggang pisan. Waktu datuk datang ka imah, Pok datuk Muhammad ngomong bari nunjuk ka imahna Pokna teh. "Tah ieu imah Abah mah barudak. Lain oge, mun imah di lembur ujang mah meureun saung sawah meureun disebutna oge meureun nya. Ah, sami Abah perkawis bumi mah utamina mah urang teh kedah nampi kana kadar sumun. Sanas urang cicing di bumi gedong si gronge upami henteu tumarima sareng ngagaduhan sifat sarakah mah tangtos we moal janten kanikmatan bah." Ceuk Jeje bari nuturkeun datuk Muhammad anu keur unggah dina taraje Anjung. "Hehehe, bener pisan omongan teh Jang. Datangna teh kanikmatan teh tina narima kana kadar ti Gusti nu Maha Suci."
cek Datuk Muhammad. Kan tenan bah, tema JJ jeung kasih meni bareng. Sanggeus araya di jero imah mah. Ki Datuk ngomong ka JJ jeung ka Kasim, barudak ayeuna mah ngaraso we heula bisi rek marani mah ka ditu kawalungan tapi rada jauh seutik. Datuk Muhammad sanggeus nyarita kitu manehna turun. Ting rek ka mana ari JJ jeung Kasim terus pating goledag ngareureuhkeun kacape. Teu lila reup sarare. Wanci magrib kakarek hudang kitu oge dihudangkeun ku Datuk Muhammad. Poe eta maranehna teu marani wudu. Apunten, teu marani keur wudu keur salat magrib tina lodong anu ngajejer di tukangan imahna. Dua barudak ngora nyata jeje jeung Kasim menang tilu opat poe aya di Datuk Muhammad. Ngan ulin jeung ulin kitu ku Ki Datuk dibawa wawanohan jeung tatangga-tatanggana. Dibawa kawalungan paranti marani nu anggangna ti imah Datuk kurang leuwih 2 kilo. Dibawa ngalas suluh jeung damar kaleuweung. Sanggeus meunang tilu poe JJ jeung Kasim mulai dipeuseuh elmu nu dipikahayang ku maranehanna. 7 poe 7 peuting para mitra sadaya. JJ jeung Kasim ngisat awak. Ngalesu kalebu ngasahat rasa panca indra. Sajeroning kitu dua budak teh husu pisan dina ngudag kahayangna. Sanggeus meunang 7 poe 7 peuting ngarisat salira. Ku guruna nyeta ku Datuk Muhammad di sinangaling si gendiri nguatkeun badan rejeng pikiran. Buka upama puasa tema para mitra, salila kukupu nyacaka. Hileud ti mimiti nyacaka nepi ka jadi kukupu. Henteu sarua lilana para wargi nurutkeun jenis hileudna. Kumaha hileudna para wargi? Salila mulihkeun pikir ngajagjagkeun awak JJ jeung Kasim ku guruna diwarah ngaranyam samak. Dialajar nganyam samak lain baik keur usaha tapi pikeun nangtremkeun pikiran nu engkena pikeun nyampurnakeun elmuna. Kitu cenah kuduna ceuk Datuk Muhammad anu kacida geten tulaten dina enggoning nurunkeun elmu panemu jampe pamake. Tamat dialajar ngaranyam, JJ jeung Kasim ku guruna dibawa ka hiji tempat nu jauh pernahna. Lila di jalan setengah poe lalakon ku leumpang anu teh nu teu sahayuna nu dijug-jug leuweung ganggong sima gonggong nu kawantar rea macana. Dua budak ayana di eta tempat sakitu matak bahayana para wargi sadaya. Kuguruna dijaga di jaring berang jeng peting kahujanan kaanginan nahan lapar jeng hanaang ditambah kurasa paur mun ngadengi gaur mau. Tapi sanajan kitu buktina dua budak teh tegimir namahan pati. Sabab diaping kuguruna anu sakti guru anu ngawuruk sagala elmu panemu jampe pamake. Elmu nunukeun maung ngundang macan anu galak kitu deui elmu campur jeung maung sanggeus ganti rupa lain jelema. Nurutkeun carita, nuntut elmu kitu teh teu sarua cara-carana. Hiji guru jeung guru sejen beda-beda teu sarua prak-prakanana. Sanggeus tilu poe JJ jeung Kasim nyoba pangabisa di jero alas bandawasa nu dibarengan ku guruna. Dua murid ku Ki Datuk diarajak balik. Kumaha saterusna para mitra? Sadatangna ka imah guru ku guruna dibajang deui tina hal kakurangan-kakurangan cara nerapkeun elmuna. Sanggeus meunang tilu poe ngasah elmu di imah guruna ku Datuk dijurungkeun deui kaleuweung urut ngabuk. Nyaeta urut ngabuktikeun pangabisa muridna. Harita Ki Datuk milu basana teh melang bisi muridna kumaha onam lantaran can percaya kana pangawasana. Sanggeus meunang tilu poe tilu peuting muridna dititah baralik pikeun ngulik soal-soal nu pelik nu can kahontal ku panemengna. Di imah Ki Datuk JJ jeung Kasim dipeuseuh lahiriah jeung batinia. Tina jero 5 poe 5 peuting waktu eta karasana beurat. Pangajaran teh ti guruna lantaran nu ditibankeun ka maranehanna elmu pamungkas nu melangtukeun kahontal henteuna dina ngoning hudag gahayang. Tapi sagala dodoja jeung cocoba nu tumiba ka maranehanna
dilakonan ku jalan sabar jeng tawakal nu didasaran ku tekad anu tilaas ku kapanasan teruntuh ku kayuhan temubah ku kahujanan tegedag ku kaanginan ku kituna atu para mitra sagala pituah ti guruna teh tegampang kapibana waktu eta geus jadi sakulit sadaging lir sabrang rejeng ladana lir seuneu rejeng panasna atuh sang guru kacida sugemeunana nenjo murid anu geus tapis sagala-galana atuh dina ngaungawirid ge geus luhung tina panemuna geus laksana tina pamaksudanana sanggeus eta dua budak murid Datuk Muhammad geus katangar pangabisana geuwat bae dijurungkeun asup ka alas sababali Bandaliungan. Alas Bandaliungan ngajajal pangawaruhna waktu eta sang guru teu milu ngasuh basana teh da geus jembar pangabisana. Dina waktu rek mangkat guruna mere amanat nyaeta kahiji sing ati-ati, kadua ulah rek ujub ria, katilu ulah rek takabur, kaopat ulah rek ningang disalah, ningalkeun salat, kalima ulah pegat muntang kanu maha kawasa. Sajaba ti lima amanat guruna ngomat-ngomatan ulah rek rerejengan, lamun geus datang ka tempat nu biasa. Ngajajal pangabisana kudu sewang-sewangan, angangna ditangtukeun ku guruna kudu sapanghauk teu karungu jadi mun ngajarowok teu kadangu teh angangna parawargi jadi upami ngajarowok teh teu kadangu eta angangna teh sakitu parawargi satamatna Datuk Muhammad mere amanat beral jeje jeung Kasim marangkat sajalan-jalan marangana teu oleh muntang ka pangeran menta disalametkeun tina sakura pancabahya di jalan teu kacatur. Aya paripaos angang teu burung datang jauh teu burung cunduk. Urang caturkeun budak dua anu saguru geus daratang ka tempat nu biasa ngajajal ilmu. Sadatangna ka eta tempat jeje misahkeun maneh ka kaler Ari Kasim cicing di tempat waktuna datang. Sanggeus beunang sapangududan Kasim ngahauk maksudna mere beja ka jeje naha haukna masih keneh kadenge atawa haukna geus teu kadenge. Waktu Kasim ngahauk jeje masih lumaku ngadenge meninong toreng. Atu jeje terus leumpang deui sanggeus ngahauk ka Kasim dua jelema kitu jeung kitu we ting harau nepi ka teu kadenge sora baturna. Sanggeus sora Kasim teu kadenge ku jeje kitu sora jeje teu kadenge ku Kasim reg jeje ngarireuhkeun kacape nyarane dina sela-sela akar kai gede. Malikan deui carita waktu jeje jeung Kasim marangkat ningalkeun guruna. Datuk Muhammad geuwat asup ka kamarna. Di jero kamar Datuk menekung siga nunuhun kanu maha agung. Kawas anu keur metek-matek ajian para wargi sadaya. Tuna Datuk anu keur menekung. Tibarang muridna marangkat ningalkeun manehanana. Ayeuna urang malikan carita Kasim jeung jeje anu keur ngadeureuhkeun kacape. Ulut leumpang sakitu jauhna. Waktu eta jeje keur nyangkere dina akar tangkal kai gede, katenyona teh siga nu taya karingrang. Daweung ludeung sanajan di tengah leuweung. Leuweung anu cakuam matak pika keungeun beuki lila beuki reupan maju kana pipoekeun. Lantaran panon poe geus reng mengok ngulon, panon poe nu tas nyaangan buana harita teh tilem lantaran beak waktuna. Waktu rek kasilih ku peuting, datanang peuting hiji lambang nitah reureuh ka makhluk anu ti beurang nyiar pangan, leungitna beurang mere lambang ka makhluk anu ti beurang teu bisa liar. Keur manusa peuting teh mere nikmat pikeun ngalampahkeun rasa kasugemaan ngumbara di alam dunya. Tapi teu sakabeh jalma bisa ngalampahkeunana sabab manusa rea pisan kahayangna. Bikin contoh urang nyokot tinu jejer carita. Nyaeta jeje nu harita mual ngalampahkeun nikmatna peuting lantaran aya nu diniatan. Harita jeje keur nyangkere dina akar tangkal kai. Nenyo kaayaan beurang geus musna geuwat bae manehna hudang sejarek salat lantaran magrib geus manjing. Kusawab teu aya cai manehna terus tayamum.
Geus kitu prak manehna ngamimitian salat kakarek tamat maca niat salat. Lar ka hareupeunana anu ngaliwat lain jalma tapi maung anu kacida gedena. Ngaliwatna lain sakali tapi bulak-balik siga nu naksir rek dimangsa. Jeje nu harita geus nyebut Allahu Akbar. Henteu kebat lantaran nenyo maung ngaliwat. Tegalideur pedah nenyo maung nyampeur. Manehanana henteu ebat para mitra. Henteu ebat lantaran nenyo maung ngaliwat. Tegalideur pedah nenyo maung nyampeur. Manehna tetep khusu babak di kanu maha suci. Tepi ka atahiyat akhir. Sanggeus salat terus wiridan sajeroning kitu jeje tuluak lieu. Ngawas-ngawas anu tadi ngaliwat kitu deui henteu ngabogaan pikir bisi diintip kunu sok liar ti peuting atawa dimangsa ku satogala. Hatena gilig pasrah kanu maha kawasa. Sanggeus jeje rengse wiridan. Kakarek ngobahkeun awak unggal sandi dibatekan lantaran ngarasa cangkeul. Suku asa pipingkeun jalaran tas hasil sila anu sakitu lilana. Geus kitu jeje nangtung saterusna mah larat leret kakenca jeung kakatuhu. Nu nekat enyo kumanehanana tajalian iwa ti tatangkalan pating jeuleug-jeug di jero poekna peuting. Poekna peuting teh matak hariwang. Hariwang nu dilantarankeun ku sora jeung rasa. Sora tingkar ceritna jangkrik. Tapi ka gaurna maung sora kalakai murag nepi ka geritna dahan kai. Rasa jejerih sieun ku jurig nepi ka sieun aya nu ngamangsa. Kabeh ka sieun lantaran poekna peuting. Tapi pikeun jeje nu leber ku wawanen lantaran hayang kasamadan maksudna. Tekadna teu unggut kalinuan teu gedah kaanginan. Waktu eta jeje keur sidakep sinuku tunggal mepet panca indra anu lima. Angen-angen manceng kanu dimaksud nurut piwuruk guruna. Dekungsi sapangududan burudul maung daratang nu daratang lain opat lima tapi puluhna maung ngaliut ngalingkung kanu keur husu ngundang macan asiga daratang. Sanggeus maung-maung ngaliut denyah ujang jeje beunta. Hayang nyaho tingkah polah nu daratang. Maung-maung daratang asiga lalineuk siga icus. Nalendotan siga hayang diusapan. Mata maung nu puluh-puluh tinggal lebiur harerang patinggal lebiur. Mun ditenyo kunu boga borangan tangtu mata kapaehan. Waktu maung-maung tebarting gelisir kana pingping. Ting aringus kana suku pok jeje nyerita tarik. Heh, buyut-buyut nu ayeuna kumpul. Maung-maung nukeur ting laliud ngadenge jeje nyerita. Reg areureun. Naragog pating darangong. Nunga joprak baridanga jeung rea-rea deui polahna siga nu ngarti kana caritaan jeje. Peuting ieu kula datang sejanepungan sampean. Cek jeje neruskeun omonganna lantaran tadi nuna carita ngadago maung-maung anu rek kumpul. Maksud kula tayalian rek ngaraketkeun tali mimitran jeung sadayana bangsa sampean. Nu kaceluk sok arunggul dina tarung kawentar ngarajaan sasatoan. Kula menta tiwangkit ayeuna antara kula rejeng sampean sadaya supaya jadi dulur pikeun turung tinulungan. Jadi baraya pikeun sirih pikanya. Kukituna di mana kula nyamat sampean, sampean kudu buru-buru datang. Sabalikna upama kula manggih batur-batur sampean aya nu nganiaya, kula tangtu bumela. Jabati eta kula janji saban taun rek nepungan sampean nu maksudna supaya ulah jauh sumadulur. Ulah laas babarayaan. Waktu jeje can mungkas caritaan naat ai gaur teh. Mau nusak itu lo bana ngagaur. Siga nu ngarti kan omongan manusia. Repeh mau ngagalaur pok jeje nyarita deui pok nerta. Sakitu dimaksud kukula. Kula percaya ka sampean sadaya. Sampean rek naonohonan naonan anu tadi diikrarkeun kukula teh. Ayeuna kusabab geus nitih kana wanci kula kudu balik jeung taya deui basa pikeun nyarita mangga geura warangsul ka tempat sewang-sewangan. Tutas jeje nyarita kitu maung-maung bubar bari pating gererem jeung pating galaur. Saluntana para wargi sadaya maung-maung nu tadi didatangkeun ku jeje
jejegek diukana pun tangkal kainu tadi dipake nyangkere. Tartib pisan rek diukna teh manehna sila leungeun ditumpangkeun kana pingpingna. Sanggeus kitu manehna menekung bari mapatkeun jampe nu diajarkeun ku Datuk Muhammad. Lila oge menekungna teh aya jamna. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngabandungan dongeng, geus kersaning Allah Subhanahu wa taala mere hirup jeung huripna. Saha nu temen tinemenan kana hiji hal tinangtu tina kanan maksudna jejege nya kitu. Harita sanggeus tamat mapatkeun jampe pamakena, harita peledak aya haseup hareupeunana anu saterusna ngabulen awak jeje nu keur menekung. Leungit haseup nu ngabulen awakna canggelek jeje salin rupa ngajadi maung lodaya nu kacida gedena. Teu lila si maung lodaya leumpang laun nuju madhab beulah kidul. Teu antara lila si maung lodaya ngadenge sora maung beulah kidul. Ngadenge baturna disada, kebat si maung lodaya lompat nyampeurkeun datangna sora baturna. Barang si maung lodaya amprok gabrug silih rontok, silih galekan. Siga jelema silih rangkul nyacapkeun kasono lantaran geus lila teu kapanggih. Maung naon dirangkulan ku si maung lodaya teh tayalian Iwati Kasim nu geus salin rupa jadi maung lodaya. Silih rangkulna eta dua makhluk teh bakating ku bunga lantaran pamaksudanana geus tinekanan. Kataekan kacarita waktu dua maung keur silih rangkul cakakak aya nu seuri ngagagak. Seuri kitu lain seuri jelema samanea ngagagakna teh keuman mata keungah kadengena. Ku tarik-tarikna nu seuri nepikeun ka dua maung teh nu keur silih rangkul kaget. Dua maung meni rancung-rancung ngadedengekeun sora nu seuri keur kitu. Nu seuri kadarengean deui ceuk anu seuri harita teh nyarita para wargi sadaya. Meni ngagagak seurina sorana handaruan. Bagja, bagja. Bagja mane. Bagja maraneh bagja. Maraneh geus katrapan elmu. Syukur, syukur. Maraneh geus barisa silin jinis. Maraneh geus barisa salin jinis. Eta hiji bukti. Hiji bukti murid anu geus satya tuhu ka guru. Sanggeus omongan anu tadi seuri meni ngagagah eureun, dua maung kajajadean nyaeta jeje jeung Kasim teu sak deui nu nyarita teh guruna. Atuh sanggeus yakin eta guruna geuwat dua kajajadean teh, muru guruna anu terus bae sarujud. Waktu dua maung keur sujud pok sang guru nyarita pokna teh, katarima pisan ujang pangabaktu maneh kanu jadi guru. Ayeuna mah urang baralik salin jinis mah engkewe di imah ameh teu lila di jalan. Guru jeje jeung Kasim satu tasna nyarita celak penumpakan salah seiji maung bari nyarita. Yu urang balik wayahna dibeungbeuratan ku abahnya. Tutas guruna nyarita kitu dregdeg dua maung lalumpatan muru padumukan guruna. Sadatangna ka imah Datuk Muhammad eta dua kajajadean diusap huluna tilu kali. Nu teu lila eta dua kajajadean minda rupa jara dijelema jeje jeung Kasim. Sanggeus ngajirim deui manusa cat arungah ka anjung Datuk Muhammad. Di anjung Datuk Muhammad tilu jelema gorgar nyaritakeun pangalamanana waktu keur nyoba pangabisana. Cik Datuk Muhammad nyarita bari imut. Hari keur waktu saralat aya papanggihan teu kantenan cun walon jeje jeung Kasim beh bareng. Naon nu kate nyoku hideup? Datuk Muhammad nanya deui. Ki buyut abah walon jeje. Ceuki Datuk bari ungut-ungutan nu saterusna nanya ka Kasim. Ari ujang papanggihan sumuhun waktu salat Isya abdi mah bah. Walon Kasim. Naon nu kate nyoku ujang? Ki Datuk nanya deui ka Kasim. Ki buyut bah teh moal Kasim. Untung teu arebat sajeroning ujang salat.
Upama lumpat atawa teneruskeun salat pasti moal hasil pamaksudan. Cek Datuk Muhammad bari seuri. Dua budak nyaeta Jeje jeung Kasim kacida heraneunana. Rehna kidatuk nanyakeun aya gogoda atawa henteuna waktu maranehanana keur salat. Cek gerentas hate eta dua budak. Tangtu anu ngagoda teh guruna. Upama maung biasa anu datang matangtu. Kidatuk moal nanyakeun geus didatangan ku maung. Gancangna carita sanggeus meunang tilu poe ti santasna dicoba para mitra sadaya. Jeje jeung Kasim anu keureun narampolan suruh teh di jero imah guruna. Nyalu hapunten di jero imah guruna nyalukan. Rega nu keur narampolan pisuluhun teh eureun. Sanggeus narona baliung nunda baliung geuwat arungga. Di jero imah katenyo ku Jeje guruna keur sila. Nyang hareupan cikopi dina bekong. Kakarek oge Jeje nete kana palupuh tepas hareup. Pok kidatuk ngomong kadarieu barudak. Nyaroko teula ruas kaditu cikopi mah ieu we ieu aya ieu. Cukup sakieu tiluaneun mah. Jeje jeung Kasim ngadenge guruna nyerita kitu. Geuwat katarukang nyokot ruas keur ngarinumna. Terlila Jeje jeung Kasim geus dariuk hareupeun Datuk Muhammad. Di hareupeun guruna eta dua budak teh saukur marake kaos kutang. Nurutkeun urang dinya siga nama. Sanggeus muridna kidatuk dariuk. Pok kidatuk nyarita pokna teh. Kadieukeun eta ruas teh urang eusian cai kopi. Jeje jeung Kasim ngasongkeun ruas cur eta ruas teh dicician cikopi ku kidatuk. Nyicikeun cikopi teh bari nyarita omongna teh kieu. Sok kadinya arinum mengpenghaneut keneh. Jeung areng geus nyeun pisuluhan ieu teh geus beres. Kantun sakedik deui. Abah walon Kasim. Angeuskeun we engke ari geus ngaropinya. Cik Kidatuk ngomong kituna teh bari tangah siga nu keur nempoan hateup bocor. Jeje jeung Kasim kacida karageuteunana nenyo paroman guruna siga nu keur nyang hareupan kasusah jeung leuwih karageuteun sanggeus narenyo Kidatuk siga nu nahan piceurikeun. Dua budak para mitra sadanya nenyo kaayaan Kidatuk kitulu we tarungkul teu berat nenyo beungeutna. Keur waktu Jeje jeung Kasim tarungkul Kidatuk Muhammad ngomong pokna teh barudak. Poe ieu abah teh ngarasa kacida bungahna lantaran elmu diturunkeun ku abah teh geus kapimilih kalawan sampurna. Jabati eta ku abah teh katarima pisan pangabakti hidup lahir batin. Pangabak tos naon anu parantos disangakeun ku abdi duaan teh ka abah teh. Abdi mah teu rumaos ngabakti ka abah malah sawangsulna we abdi duaan parantos nyisahkeun ka salira abah. Cik Jeje anu can ngarti kana maksud guruna. Sabab manehna mah teu rumasa geus barang bere rupa duit atawa banda. Kitu deui mang makayakeun pikeun guruna. Ih, Ujang. Lain kadinya maksud abah teh. Ai pikeun abah harta banda teu bisa disebut pangabakti. Jadi pangabakti hidup teh lain-lain eta lain-lain. Anu katarima pangabakti hidup teh nyaeta hidup geus nurut kana sagala rupa parentah ti abah. Jeung ngestukeun kana piwuruk nu diturunkeun ka hidup nepikeun ka ngajadikeun hiji kamaslahatan ka hidup jeung abah. Kitu nu dimaksud ngabakti ka abah teh lain dunya lain, lain dunya barana maksud abah mah lain kasep. Cek Datuk Muhammad. Jeje jeung Kasim. Barang ngadarenge caritaan guruna kitu, kecap-kecap guruna kacida mujina kana kaikhlasan guruna. Jawa tika bunga hanu tadi dicaritakeun, poe ieu abah teh ngarasa nalangsa pisan. Cik Datuk Muhammad neruskeun caritana nu tadi ka selangkung nginum cikopi. Perkawis naon abah nu janten kasesah ka salira abah teh? Jeje nanyakeun ka guruna.
nu dina hatena boga rasa bisi manehna geus ngajalankeun kasalahan. Ari kasusah mah eueuh Ujang, tapi nalangsa Abah teh. Kanalangsaan Abah lantaran Abah jeung hidup teh geus asa anak pituin, asa ka anak pituin. Bisa na asa ka anak pituin lantaran hidup kacida nurut jeung ngestukeun kana sagala kahayang Abah. Sanajan parentah-parentah Abah kacida beratna, Ujang tara aral subaha. Tara bahula upama dititah, jawa ti eta hidup duaan kacida calakanana. Tah nya lantaran asa ka anak pituin Abah teh ngarasa nalangsa ayeuna teh. Jarita kitu kidatuk bari ngusap cimatana kuleungeun baju. JJ jeung Kasim narenyo kaayan guruna kitu maranehanna teu bisa nahan cimata. Seguk manehna ceurik. Cirikna para mitra eta dua murid. Caririk bari teu ngarti kana harti cirik guruna. Ku sabab kitu pok ka JJ nyarita bari dumareuda. Perkawis eta mah ulah janten alit manah Abah. Abdi oge sejas sumujud kana kersa Abah. Naon anu bade dikersakeun ku Abah, abdi moal mungkir ati sanajan mahan pati ceuk paripaosna. Kitu deui pun lanceuk tangtos moal tebih ti abdi dina ngoning babakti. Datuk Muhammad, barang ngadenge omongan JJ kitungan gabrug bae dua murid anu diukna ngareneng dirontok bari diceungceurikan. Sanggeus rada leler ki datuk nyarita ka JJ jeung Kasim pok-pokna teh kieu. Ujang, lain soal eta nu dipake nalangsa ku Abah teh, tapi dina waktu aina hidup geus datang kana waktuna. Niti wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna. Kudu papisah jeung Abah. Hidup ulah lila teuing di dieu, bisi kumaha onam nu ditinggalkeun di Jawa. Sabab Ujang teh nurutkeun pelengan Abah mah keur boga kasusah. Kasusah Ujang teh lain lumayan. Ujang di dieu geus lila teuing nurutkeun tali nu unggal poe dipiteskeun ku Abah. Ujang teh geus meunang 40 poe, 40 peuting. Dah ku kituna isuk Ujang geura balik, ceuk kidatuk nyarita ka JJ. JJ ngadenge lisan guruna kitu teu tatapa sini deui pruk bae nyuuh kana lahunan guruna bari ngomong dumareuda. Abah, abdi nyuhunkeun dihapunten samudaya kalepatan abdi. Perkawis eta Abah ge tangtos separantos uninga. Kenapa maksadan abdi pangitan Abah? Lila pisan JJ nyuuh dina lahunan guruna bari ceurik meninga guguk lantaran ingat kana dosana waktu menta jadi muridna teu wak cabalaka yen manehna rek nulungan mitohana Ki Sobri tea. Para mitra anu mulia, Datuk Muhammad nenjo JJ kitu jeung menta pangampura kana sagala kasalahanana. Manehna pok ngomong bari ngusapan sirah JJ nu masih keneh nyuuh pokna teh. Meung geus Ujang, ulah dipake ceurik balilihan, perkara eta mah Abah ge geus nyaho. Geus Ujang ulah ceurik bisi namahana langsa ka Abah. Sanggeus JJ henteu inghak-inghak kanjung ku datuk dijungjungkeun pepeuteuyanana sinadiu. Kasim nenjo JJ kitu rada kaget. Sabab manehna teu nyaho sabab musababna JJ minta dihampura ka guruna. Tapi Kasim teu daek nanyakeun pasualan sabab ceuk pikirna teu aya guna, teu aya mangpaatna ngutik-ngutik pasualan batur upama henteu ngarugikeun ka dirina. Nukeur sosonoan kasapih ku wanci lohor. Tidinya mah tiluan para mitra ningalkeun anjung maksudna rek warudu. Sore waktu JJ jeung Kasim baralik ti walungan, Kasim ngomong ka JJ pokna teh. Kumaha perkawis eta kanggo ka guru urang teh? Perkawis naon kan? JJ malik nanya ka Kasim sabab teu nyahoeun maksudna. Eta yeuh piraku urang teu ngeupeulan-ngeupeulan acan mah.
Temal kasih. Kan tenan atuh kedahna. Cek JJ bari rua rawel kana tatangkalan laleutik nu kencak ka katuheun jalan satapak. Sabara urang masih anyeunya? Cek Kasim. Duka Akang bade masihan sabaraha? JJ nanya deui ka Kasim. Keke upama urang hijikeun atuh carioskeun mah ti duaan kitu. Cek Kasim. Cuman urang hijikeun atuh nya Kangnya. JJ nya tujuan pamadegan Kasim. Sabaranya kinten-kinten upantes ye. Margi urang parantos di pasian babakalan ye. Nusaki luhungna Cek Kasim. Kiwe Kang, mumpunten ye dupi Akang nya nak arto sabaraha ye. JJ nanyakeun bakal rupa duit ka Kasim. Nya kirang langkung 30 mah aya ye. Walon Kasim. Tapi urang masihan 50 rupiah we duaan. Bila Akang periugi ku artos kanggo anu sanesna, aya di abdi. JJ mere saran ka Kasim. Nu ceuk JJ mah mere sakitu teh kurang. Oh, cekap sakitu ge manawinya. Walon Kasim. Peutingna sanggeus JJ jeung Kasim mungkus duit 50 rupiah keur ngeupileun guruna anu rek ditinggalkeun. Terus dariuk ditepas. Guruna ngagelendut bae nganasehatan muridna sanggeus rada peuting pok guruna nyarita. Ayeuna mah ji geura sarare. Bisi isukan kabeurangan. Mangga Abah namung aya nu bade dicarioskeun ka Abah. Ceuk JJ. Berkara naon ku hidup rek ditanyakeun teh. Naha aya nu can kaharti tina hal elmu nu diturunkeun ku Abah? Datuk Muhammad nanya ka JJ. Sanes Abah perkawis eta. Namung ieu mah kagegelan ti abdi sareng tipun lanceuk kanggo Abah. Namung abdi ge panuhun upami ieu kagegelan kirang utami nyuhunkeun ditawah ku poe Abah. Cek JJ baring ngasongkeun bubungkusan nu diisi duit kertas 50 lamar nu sarupiaan. Ke. Naon eta teh cik Abah hayang nyaho? Cek Kidatuk bari nampanan bungkusan nu diasongkeun ku JJ nu terus dibuka. Ay. Geuning duit kitu Ujang. Bener kudu kitu. Ieu teh pamulang tarima meureunnya. Cek Datuk Muhammad bari milangan duit. Sanes Abah ieu mah mungkango. Cek JJ teu laju nyaritana sabab kapegat ku Datuk nyarita deui. Loba geuning duit Ujang teh 50 rupiah. Duh, duit cak ieu mah upama dibeulikeun kana anjung meureun 50-an nya. Aduh. Yuk kagagelan ti Ujang ditarima dunia akhirat ku Abah. Ditarima. Hari Ujang rek baralik isukan aya keur ongkos di jalan. Cek Datuk Muhammad bari mungkus deui duit pamerejang JJ jeung Kasim. Aya Abah cekap kanggo uang sulma. Walon JJ bari ngutek-ngutek curuk kana palupu. Syukur ari aya mah. Tapi sanajan keur ongkos ka Jawa nyukupan ge Abah teh hayang mere keun wali ududeun Ujang. Ceuk Kidatuk bari imut. Teu kedah Abah sareng tara udud abdi mah JJ nolak kana pangasih guruna. Ih teu beunang kitu Ujang pamali ceuk kolot mah. Tarima ye nya. Ceuk Datuk Muhammad. Mangga walon JJ nu harita boga pikiran teu hade upamana nanuh kana pangersa guruna. Tah kudu kitu jelema mah Ujang. Panceuk kolot mah cenah rejeki ulah ditampik. Rusia ulah dibuka. Cek Datuk Muhammad anu ulatna marahmai pedah JJ rek narima pamerena. Leres pisan Abah cek JJ. Kieu Ujang. Ye duit teh geus katarima ku Abah. Ku sabab Ujang arek lumaku nu sakitu jauhna. Abah teh watir bisi aya kitu jeung kieu teh maklum dina sajeroning leumpangan teh rea geura pangalaman teh. Ku kituna ieu Abah mere keur jajan di jalan. Cek Datuk Muhammad bari ngasongkeun duit tu masih keneh jejeg 50 rupiah ka JJ. JJ jeung Kasim nenjo duit dibikeun deui kacida kageuteunana. Duit ni dibikin ku Kidatuk teu ditampanan ngan pok WBJJ teh ngomong. Aduh, artos teh
dipasihkan sadayana abah. Nya ujang geug jeung tampanan lumayan keur jajan di jalan. Cekidatuk bari ngasongkeun deui duitna. Kumaha atuh para mitra, JJ jeung Kasim nenjo duit dibikeun deui ka Cida helokeunan. Kaget para mitra duit nu dibikeun ku Kidatuk teh henteu ditampanan deui. Tapi sok sanajan kitu JJ jeung Kasim paplong-plong siga numuk kumaha hadena. Ditampanan atawa ulah sanggeus paplong-plong sarenghap JJ geus meunang pijawabeun. Pok manehna ngomong ka Datuk Muhammad, pokna teh. Abdi sareng ieu pun lanceuk teh ngahaturkeun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan. Kana pangasih abah. Mugi-mugi Gusti Nu Maha Suci ngabales kana kasayan sareng karidoan abah. Satu tasna JJ nyarita duit anu diasongkeun ku Kidatuk teh kuat ditampanan ku JJ. Sanggeus duit ditampanan ku JJ, Datuk Muhammad nyarita leuleuy pokna teh. Tah kitu ujang. Abah teh ceuk paribasana, hate teh meni asa ngemplong. Ujang daek narima duit ti abah, hiji tana ujang teh jelema hade hate. Naon sabab na ujang disebutkeun hade hate? Sabab ujang teh jelema nu taat ka guru jeung teu daek nyieun dosa ka guru. Nu dimaksud nyieun dosa ka guru teh nyaeta ka abah kieu, upama ujang teu daek nampanan atawa nolak kana pangasih guru. Sarua jeung nyieun dosa ka abah. Bisa na ngajadikeun dosa ka abah sabab karidoan ka ikhlasan kanyah abah ku ujang teu ditarima. Kudit teu ditarima na kanyah abah tangtu abah teh teungeuna. Abah jadi mangkruk, abah asa dihina, abah asa disapirakeun. Tah, upama abah ngarasa dihina atawa disapirakeun, tangtu hate abah jadi raheut ka ujang. Kurahutna hati abah sarua we jeung nyieun dosa ka abah kaharti ujang. Kahartos, kahartos pisan. Cik JJ bari ungut-ungutan nanakeun paham kana eusina pituah guru. Syukur ari kaharti mah. Nyarita kituna dibarengan ku ulat anu kacida marah maina. Jabi teh eta abdi teh bari aya nu ditaroskeun namung ulah janten rengat gali. Margi patarosan anu badi ditaroskeun teh bilih kirang merenah ka ngomanah abah. Cohagna abdi teh lukak lanyap. Da sanaos kitu abdi teh panteu kinten priogina kana hasil patarosan abdi. Dupi hasil patarosan abdi teh nya tepi tuah ti abah nu badi dilarapkeun kana hate abdi. Nu maksad bilih abdi salah lengkah ngoning nyieur napakah di alam dunya. Cik JJ bari ngisen sila ngadeukeutan Datuk Muhammad. Datuk Muhammad ngadenge JJ kitu para mitra nyaritana. Datuk Muhammad leuleuy ka JJ pok nyarita. Ari pikeun abah mah. Atuh we nu aya upama hiji murid nanyakeun hal anu can kaharti. Jabati eta pikeun abah moal aya hate geuneuk maleukmeuk sanajan rek kumaha bae oge. Ceuk paribasan. Caang bulan 14 bersih jalan sasapuan. Hate abah ngarasa lugina hartina mah bebas janglar teu aya pakuat pakaitna. Tah dina soal ieu hartina teh yeuh pikeun abah mah nya lamun hidep rek nanyakeun geura caritakeun sabab jalma nu nyieun hiji kagorengan teh ku abah mah didasarkeun kana pangaruhna eta jalma ka karek datang ka dinya nu perlu ku urang diomean kalakuanana. Hana, seperti pamarentah ngayakeun bui. Bui teh saknya namah pikeun ngomean kalakuan jalma goreng jeung ngadidih. Mere pangarti sangkan ganti pacabakan nu diridoan ku Pangeran Allah Subhanahu wa taala.
gitu jang. Urang hirup teh ulah erat tatanya, ulik pangarti sanajan urang geus aki-aki. Sangkan jadi jalma nu perceka, ulah nincak jalan salah. Saperti tadi ujang rek tumanya ka abah. Eta teh kacida pisan hadena. Cik, perkara naon rek ditanyakeun teh? Abah mah moal boga katengena hate, sabab guru mah kudu gede timang taraju. Kudu leles jejer liat tali. Kudu amah sagarana. Bobot pangayon timang taraju. Poh kadinya caritakeun, abah jadi panasaran yuk. Ngadenge ceritaan hidup gitu, sok caritakeun ka abah. Ulah di dinding kelir di sinang siloka. Pak wak cakeun masing balaka aya naon anu perkara ujang teh. Dupi nu dibade caraskeun teh tina perkais kasayan abah. Kasayan abah anu ngaherankeun. Ke. Baru kahadian abah ngaherankeun. Kahadian naon nu ngajadikeun heran teh ujang abah mah bingung ye. Cek kidatuk bari ngisa diukna bakating ku teu ngarti kana omongan jeje. Sumuhun abah kasean abah teh matak ngaherankeun. Jeje nyarita deui nu sanya namah nyarita seuri heula. Oh, cik atuh caritakeun nu dipake heran teh. Ai heran teh, heran kumaha? Guru Jeje nanya deui. Eta abah perkawis henteu pidunya, henteu sapertos anu sanes. Nu sanes mah, walon Jeje nu rek ngawalonan teh pananya guruna. Teu laju lantaran guruna kaburu nempas. Ceuk Datuk Muhammad bari seuri. Kaharti, maksud ujang teh kieu meureunnya. Tadi ujang mere pangasih rupa duit, cek cohag nama, ku abah dibalikin dari ka ujang, gitu merenya. Cek Datuk Muhammad bari sejadi merenya. Maksud teh, sua duit nu dibalikin. Leres-leres pisan gitu abah. Walon Jeje rada ngelemes, sebab katoyan maksudna. Cah, eta teh kieu ujang. Kidatuk ngawalon pertanyaan Jeje. Ujang ulah nyaruakeun abah jeung nu sejen. Maksud abah nu sejen teh lain urang dieu. Nu sejen mah biasana daek dibere pangruruba tinu menta tama atawa nu tas maguron. Sabab pikeun maranehanana ngabogaan uruseun. Naon urusan manehanana? Urusan manehanana teh nyaeta anak pamajikan nu kudu dibere napekah. Kitu deui imahna kudu dirumat, bisi bocor teh kudu diganti itu ieuna jeung rea-rea deui. Ari perkara abah mah teu boga urusan, imah turag tareje ge da moal aya nu baris diganti. Aya ge hateup sok diganti tapi teu perlu ngaluarakeun waragan. Teu perlu ngeluarkeun duit asa daek ngaladaun nipah we dipigawe ku sorangan. Beres deui kitu ge. Pikeun apakah? Abah teu perlu sabab teu boga anak pamajikan. Pan ujang ge nyaho sorangan meureun. Dahar teh dikaririman isuk. Harti nama isuk sore ku tatangga kitu. Kahirupan abah mah teu sarua jeung nu harirup di kota. Kasaksian ku ujang ge meureun. Harirupna urang leuweung dalaharna ngan saukur jeung tempoya atawa uya. Paling munjur jeung lauk asin atawa lauk cai meunang ngalati walungan. Kitu ge kalan-kalan. Teu karejengeun ngala mah da hese. Sanajan kitu urang dieu mah rarukun jeung pada batur silih agehan. Dina hal sagala rupa hal
jeng teu maruhi teuing kana duit. Teu siga urang kota kana duit teh meniko komoan pisan. Ceuk beja mah eta sok ngawuruk jeung mere pituduh teh make dasar agama sangkan jalma-jalma ulah ngalakonan pagawean hartina mah. Alah naon cenah ngaranna teh poho deui cenah ari balik sok dibere duit kunu ngangkirna teh nya kitu tatenya sumuhun sok aya di lemur abdi ge abah walon jeje tah eta teh sanya nama geus ngalanggar hukum tete Ujang cek Datuk Muhammad. Jadi sing sabenerna jelma-jelma anu ngajual janji atawa parentah Allah. Kumang rupa pangruruba ditukerkeun kana duit. Maranehanna teh. Moal meunang kabagjaan ke di akhirat. Allah mayuh. Muarek nyarita deui jeung maranehanana. Pokona mah engke dina poean kiamat teh geus moal dipalire deui. Jeung deui moal dihampura sagala dosana. Nu aya teh ngan saukur siksa we di neraka teh kitu ta. Cek Datuk Muhammad paramitra sada leres abah leres cek JJ jeung Kasim nu tadi na ngabandungan omongan guruna. Nya bener ari kitu mah tu beja teh. Di dieu mah eueuh nu kitu teh cek Ki Datuk. Di dieu ge aya nya abah. Cek JJ di mana abah macan kungsi mangihan. Kapungkur waktos abdi nemai kenging 10 dinten. Malah abdi sareng pun lancuk ka ngiring riungan di lembur palih kaler waktos eta aya kana 20 urangna nu ngariung teh abah cek jeje. Oh nya eta mah abah nyang sono atuh eta mah cek Ki Datuk sami bae tagi abah margi waktos sarita abah teh masihan pepeling kanu karumpul pansengem abah kudu daek saralat ulah sirik pidik ulah linyok ulah bohong sareng seueur-seueur deui. Cek JJ bari seuri. Nya harita teh. Tapi kapeutingnya. Cek Datuk ngahaminan JJ. Sumuh narita namung ka abah teh. Teh aya nu masian artos. Sapeser-peser acan. Cek JJ nugis ngomong teh ngahehe seuri. Udah abah malah indrek ngalah duit atuh. Malah ngalah duit mah. Tuwe ka leuweung neangan hoe dutah jengkol jeung peuteuy karinuaran we atuh asa daek nu kitu mah bawa ka kota tukeurkeun kana duit cek Datuk Muhammad tutas nyarita kitu Datuk Muhammad jung nangtung bari pok nyarita deui geus peuting barudak abah marik ngareureuhkeun cape yeuh. Ujang oge iji geras sarare bisi isu kaburangan. Sanggeus Ki Datuk kitu mah paramitra. Asup ka enggon JJ jeung Kasim ge goledag sarare. Sararena Kasim jeung JJ ditepas hareup teu dibantal-bantal acan. Isukna. Memeh subuh geus harudang. Geus harudang nalaheur cai. Atuh terus ninyuh cikopi geus kitu mah terus arinit maksudna reka cai. Di jalan teh masih keneh poek tapi dasar geus manukna kasieun teh henteu aya. Sadatang-datang ka imah terus salat subuh jeung Ki Datuk anu harita geus hudang. Tunda JJ jeung Kasim anu rek mulang. Hayu rek dipedar teh paramitra den Banu anu keur bendu lantaran kematna teu mujarab. Oh, warawargi. Ngadongengkeun den Banu deui bae. Aduh, wang aja Den Banu. Nulingnya di Kuningan aja Den Banu. Muna ini masah itu merinya. Aduh, iya Den Banu ya. Isukna harita Den Banu datang ka imah namang bisa.
nuka sampah keur luhlah lantaran nu jadi dununganna nawara. Sadatang Raden Banu ka imahna Mamang Wisa terus harita teh nanya. Cenah, jima teh tetnya buktina mane nyaho sorangan waktu urang keur balanja? Neng mai teu merosea ka kami siganu ijin. Ditanya geus ukur ngab sungutna we. Nah bener teh jima ti Banten tawa meunang manggihan ti jalan euy. Mang Wisa ngadengi kecap-kecap dununganna na kitu. Manehna teh eleh geleng harita terus ngajawab dibarengan ku pepeta leungeun kenca jeung leungeun katuhu meni pahibut para wargi. Untung harita ge teu pajejet. Si ditu nama ameh dununganna percaya kana omongan manehanna nepok. Aduh. Bendara, di Banten bendara. Duh, ampun. Ampun bendara. Teu wantun abdi ngabohong ka bendara. Wantun di tak kitu tah. Ah, bohong siah. Dae kumaha lamunnya eta jimat lain menang ti dukun sejen. Ti dukun di dieu merenya meh murah meureun maneh mah teu init ka Banten. Ah, api-api we ngomong init ka Banten padahal henteu. Sok, nyarita nu bener. Saur Den Banu tambah nafsu. Duh. Sanes ti dukun di dieu bendara, leres bendara ti Banten suun. Aduh, abdi teh jauh-jauh di jug-jug anggang-anggang di teang ceuk bari basana. Malah leumpang lagi, aduh bendara upami digambarkeun mamatak nyeri basa abdi bali ti Banten pantuluy-tuluy anu ngapoe dipencetan aku pemajikan. Akibatina leumpang teh jauh teuing bendara. Sok rek terus bendara malulu. Bae kumaha maneh? Aduh, dek anu bendara lah. Cek si Wisa bari ngantelkeun curug siga budak. Dekonok. Dekonok. Daek mana disamar gelap dina usum ngijin rek datang. Saur Den Banu. Wantun bendara, wantun pisan. Walun Mang Wisa. Daek mana di pesto lamun kabuktian bohong? Saur Den Banu bari ngesupkeun pananganana dina sajeroning raksukanana. Mangga sun. Tema si Wisa nyebutkeun mangana daria pisan. Sabab manehna geus meunang pijawabeun upama ditanya deui hal jimat. Nya mane daek dipodaran ku kami? Saur Den Banu. Wantun bendara mangga nyangakeun. Ceuk bari paosna nyangakeun beuheung deuk-deukeun suk genteng blokeun sun abdi mah. Da abdi mah teu ngalaksana hatosna mah parantos ngalaksanakeun tugas anu sahade-hadena kitu tah. Jadinya eta jimat teh ti Banten. Ceuk Den Banu nanya ka Mang Wisa rada leuleuy ayeuna mah nanyana teh. Sabab si Wisa sumpah na gedaek di pestol. Mang Wisa ditanya kitu pok ngawalon. Walonan lagi leuleuy pisan. Duh leros bendara. Eta jimat teh di Banten. Namung abdi teh aya anu hilap tina perkawis eta jimat. Margi kabujeng ku bunga. Rehna bendara sareng abdi tiasa engga mulangkeun ka nyeri kitu tah. Hah? Aya nu poho? Den Banu meni curing hak para wargi sadaya disebutkeun aya nu poho teh. Nah, nu pohona. Den Banu nanya deui ka Mang Wisa. Sungun, saleresna jimat nu dibungkus teh kedah dikubur di pakarangan Neng Emay. Dikuburna di payuneun panto supados kalengkahan. Saur ajengan teh kitu, upami parantos tiasa kalengkahan tandos Neng Emay kaedanan ku bendara. Cek si Wisa teu kirim-kirim ngabohongna. Bener kitu? Cek Den Banu. Leres bendara. Tema si Wisa. Nah, tu teh nyarita ti bareto kudu dikubur di hareupeun panto. Mau ya abdi teh. Leus we poho bendara, upami eta jimat saparantosna kalengkahan teu acan mental wae, abdi ngaraos ditipu kitu tah. Ceuk si Wisa. Upamanya teu mental rek kumaha maneh? Den Banu menta kasanggupan Mang Wisa. Lah, ya oncog ku abdi ajenganana, bilih bendara teu percanten mah mangga sarengan ku ka Banten sareng bendara. Ceuk si Wisa nu tambah tatag nyaritana. Waktosna se'e para mitra. Lantraskin enjingnya. Dongeng nu judulna Maung Lodaya, karya Ninin Hayuning Rini.